Oke, assalamualaikum ya. Pagi hari ini Mang Ayom alhamdulillah sudah ada kerjaan ini. Sudah ada kerjaan menjadi apa ya? Manajer apa naon di suatu perusahaan institusi gitu. Institusi, intuisi apa-apa itu. Nah, sebelum kita berangkat ada baiknya kita aduh merapikan rambut dulu ini. Ngacak-acakan kieu deh. Aduh, ganteng Mang Ayom teh nya. Saatnya kita bekerja ini. Namun harus cara ieu nama gawe jadi manajer itu harus rapi supaya naon engke ay, Mang, masih eta cenah ngojek dari ditingguan tita tadi, ih engah. Di telepon tadi angkat-angkat. Maha coba ieu teh. Geus telat urang ge atuh, ih kumaha ah elah. Ke lah hampura nya. Nyahoan atuh jadi tadi kan pakai lain helm. Aduh, aduh. Terus gawe manajer Mang Ayong mah lain tukang ojek. Pan janjian ge jam berahat tadi man? Jam 8. Ih, atuh. Kenyahoan ngawadulna tuh.